Kiwari Musi Bacaah Balukar Limpasna Walungan Citarum beki ngelegaan tepi ka ngeumeng rebu-rebu imah di tujuh kenyamatan di Kabupaten Bandung. Eta Musi Bacaah teh ngebalukarkeun warga kapaksa ngungsi ka tempat anu leuwih aman. Kukituna pihak BPBD ngageuing warga sangkan leuwih iatna nitenan kaayaan dume hujan masih ngecrek di Kabupaten Bandung. Mangrebu-rebu imah warga di tujuh kecamatan di Kabupaten Bandung ka keum caah. Eta kecamatan anu tujuh teh nyaeta Bale Endah, Dayeuh Kolot, Bojong Soang, Cileunyi, Rancaekek, Majalaya, sarta Ciparai. Dina amprona, cai anu ngeum di saban kecamatan teh beda-beda. Eta musibah caah teh ngabalukarkeun warga kapaksa ngungsi ka sajumlahing tempat anu leuwih aman, salasahijina ka posko pangungsian Inkanas. Samalah warga kapaksa meuting di eta posko pangungsian ti sapraksa minggu katomelernakeun dumeh caah anu ngeum imahna tacan saat wae. Hari Kamis ka Jumat. Tinggian air di rumah sejumlah Bu? 1 meter lebih di rumah. Kalau di jalan mah Bu, dengan kondisi seperti ini Bu, harapannya kepada pemerintah seperti apa Bu? Harapannya ya mau di itu ada solusinya lah, kita banyak lagi. Kepala Pelaksana Harian BPBD Kabupaten Bandung Ahmad Johara nembrakeun, tepi ka kiwari, caah di leuweuk Bandung tebeh kidul, ngeueum mangrebu-rebu imah warga. Jumlah pangeusina di erong tepi ka 16.443 kepala kulawarga atawa 44.873 jiwa. Curah hujan yang cukup tinggi ya pada kemarin sore sampai malam hari itu berakibat meluapnya Sungai Citarum beserta anak-anak sungainya dan mengakibatkan genangan terjadi di tujuh kecamatan ya, Dayeuh Kolot, Bale Endah, Bojong Soang, Cileunyi, Rancaekek, Majalaya, kemudian Banjaran dan Ciparai juga terkena kemarin. Itu luas ya Pak ya? Ya, meluas ya. Meluas dari tiga kecamatan jadi tujuh kecamatan. Kemudian kepala keluarga yang terdampak kemarin sebesar 16.443 dan 44.973 jiwa. Dumasar kana data saheulaan anu dicangking ku pihak BPBD Kabupaten Bandung, leuweuk anu kakeum caah teh nitih tujuh kecamatan, nyaeta kecamatan Bale Endah, Dayeuh Kolot, Bojong Soang, Cileunyi, Rancaekek, Majalaya, Turta, Ciparai. Kukituna, BPBD umaja kasakumna masyarakat Kabupaten Bandung sangkan leuwih ngaronjatkeun kawaspadaan di leuweukna sewang-sewangan lantaran hawa di Kabupaten Bandung kiwari henteu bisa dilelebah. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.